Aduh ya Allah. Nyeri untu, aduh teu kuat. Kena sirah nih nyut-nyutan ya Allah. Asal larungsing. Aduh ya Allah. Aduh. Cek batur mah lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Waduh, kampret. Aduh. Itu nama aya peribahasa jauh kana peujeut. Heueuh nyaho jauh kana peujeut. Tapi jangar kana otak. Aduh, rajin. Aduh. Mau mang, Jadi buntu euy. Warna teh ucing. Gareng dah. Tuh. Mang, ini mang, kacang. Ngangguk doang sih mang. Numpang mau second lain. Manja amat tuh kolot oge. Mang, ayeuna umurna berapa tahun mang? Ieu nya. Monyet ge 23 umurna gede kieu. Geus kawin deui, ayeuna mamang can kawin. Bisa icing teu? Nawaran kacang suuk deui. Nanyakeun umur, iraha kawin. Dibandingkeun jeung monyet, keur ngarasakeun nyeri, nyaho teu? Nyeri naon mang? Ya Allah, nanya keneh wae, teka tingali lain leungeun urang nyeklan pipi. Teka tenjo lain ku panon anjeun. Emang hitam bening gue saha mang? Ya Allah, nyeri huntu Oni. Kaditu deh kaditu. Nambah larusing unggul di DG Oni. Orang nu ah meuli ubar. Tuh, tapi ogah. Oh, jadi ah. Tapi orang tetap seri. Anggap ieu komedi. Karena jeung urang pribadi. Hina jeung motivasi. Bae da Allah mah teu pernah sare. Baheula loba nu hare-hare, dur ge loba nu nganggap sepele. Ayeuna kabeh ge jararombe, malah loba nu marentah gawe. Astagfirullahaladzim. Aku reuas, astagfirullahaladzim. Eh naon nya? Apa gara-gara suara orang alus teuing nya? Astagfirullah. Naon mewek maneh Oni? Mang Jambul galak. Galak. Galak ku naon? Heureuy meureun Mang Jambul mah Oni. Heureuy kumaha, Sep? Matana bari molotot, Sep, tak kieu tah. Markoni, Markoni. Emang kitu panon Mang Jambul mah. Loba teuing begadang, kan apal meureun. Geus geus deh, ulah cerik wae. Biasana mah tara kitu Sep, mainna ka urang bieu mah serem we ungkat molotot jeung pikolo. Hejo atuh. Lain hejo deui Sep, lain ka Sumba. Markoni, Markoni. Arek ka mana? Rek teruskeun ceurik di rumah. Markoni, Markoni. Aduh. Ibu. Ya Allah, Bogor mah kumaha? Teu alhamdulillah, Bogor mah kota sejuk. Ya Allah. Eta Mang Jambul keur naon? Minum obat terlarang, siga The Virgin wae terlarang. Zaman kiwari aya keneh. Katinggalan zaman ieu budak. Tampiling heula ku dewek ieu. Woi, kontrol atuh. Astagfirullahaladzim. Kontrol atuh orang-orang. Eling atuh. Minum obat-obatan kieu. Batur mah geus gararing. Mang Jambul anyar nyebur. Eling, geus rajit, makin rajit ieu jelema. Ulah sok ngajorekeun kampung bareto, Mang. Naon maksudna ieu? Kontrol atuh. Yo, obat nyeri untu tah. Obat nyeri untu. Oh, hampura, Mang. Sugan teh obat terang. Tapi lamun Mang Jambul nginum obat terang, sawai pemuda nu di dieu nginum obat terang. Ulah salahkeun Dudung. Mun matana kaluar hiji. Terlarang tah sungut. Seujon wae ka batur. Hampura, Mang, santuy, Mang, santuy. Kudu jelema mah kudu loba sabar. Amarah ulah digedekeun, heuh. Tenang, tenang. Nu gede adat saha? Kaca panon heula. Aduh. Yang suksak deh, aduh. Nah, kan rada cocok. Nyanyi ah. Dianggap ngamen wae ah, udah amat ah. Sepeda uing nganggur, teu dianggap batur. Naik bener ge angger salah lur. Sanajan urang lempeng hirupna, keukeuh we hina. Dulur-dulur ulah mandang jelema dina status sosialna. Da Gusti Allah mah mandang hambana dina iman sareng takwana. Ah, jelema rajin teh datang. Ganeng debet, rungsing. Kata si Mamang. Ada apa gerangan sih Mamang? Gak seperti biasanya. Teuing ngebet, Mang Jambul nyeri huntu, jadi arungsing. Oh nyeri huntu Mang. Jadi kieu Mang, mending kata aku mah. Nya Mamang uih. Ulah nongkrong. Nongkrong ge moal bener arungsing nyeri huntu mah. Bener bet, bener. Ya, bener bener, bener pisan. Ya, Mang. Emang moal bener bet. Komo kapanggihna jelema rarajit. Nu aya bikin parah. Mang, Mang. Hayang cager mah tah cabut huntu tah. Ganti ku huntu embe. Kalian Mang, kecawat duri. Biar kayak orang-orang. Kumaha tangkil tangkik maneh we. Borong sing. Panjang borong sing. Panjang borong sing. Bet, bet. Rungsing Mang Jambul, bet. Kacau, bet. Bet. Nyeri huntu. Mun sesekelun siga di MMA, bet. Kieukeun ta, bet. Itu senior di Dilin. Senior. Gusti. Buat jemucing nih. Barik, bet. Di parah bab bawa. Ketinggalan ya. Ieu Mang Jambul. Masya Allah. Botol lagi meni mini siga Mang Jambul, bet. Bet. Urang menang nanya tuh, bet. Naon? Ubat ubar cecekukannya naon sih, bet? Dah, bet. Kunaon urang di emang gitu, emang gitu barna. Umi urang nu cecekukan mah. Oh, atuh ayo, ayeuna. Arek ka ditu. Masya Allah, bet, bet. Tampiling umi dewek, bet. Kajian teu. Ayo buru, urang tampiling. Tulang. Mang Jambul, WhatsApp ya. Ulah kitu lah Pak. Eta Mang Jambul meuni kitu amat ka Pak Usro. Hampura Pak, today keur nyeri huntu larungsing teu paruguh. Oh, keur nyeri huntu. Ubaran atuh Mang Jambul. Ubaran mah diubaran Pak, can anu mengpan. Dokter atuh Mang. Pan dokter mah apaleun sabab ku sababna nyeri huntu. Jeung kudu dikumaha-kumakeun, abeh cager total, beh teu karasa deui eta huntuna. Puguh hayang nama ka dokter Pak Usro. Kira-kira mah moal 2000 ka dokter Pak Usro. Zaman kiwari 2000 moal aya Mang. Teu kedah Pak Usro. Kontrol atuh. Iya acisna pikeun berobat ka dokter, mudah-mudahan cekap. Atuh mun pisan. Sami-sami sami-sami sing enggal damang nya. Yang Geus urang ek berobat lah bos nya. Nya mangga mangga mangga. Karunya karunya teuing obat urang. Bet. Eh, Dul. Nyanyi Bet. Nyanyi naon dong? Ente nu ngagitar Bet. Oh, atuh iya pan ente mah teu bisa, Bro. Ana suling, euy suling na. Ah, tahu eta. Melodi cungur. Oh, melodi cungur siap. Oke. Nyanyi naon ya? Iwan Bopek. Hah? Iwan Bopek. Iwan Cilok meureun. Iwan naon nya? Iwan Fals. Iwan Fals. Nah, Oke. Ana pernah dulur soalnya. Oh, pernah dulur? Dulur. Iwan Fals. Iwan Fals. Oh, alhamdulillah. Ua mana aja ua urang, pa ua ua pa. Oh. Siap. Nyanyi Bet lah. Nyanyi deh ya. Oke, Sikat. siap. Di kamar ini aku dilahirkan. Mantap, sikat Bet. Di balai bambu. Eh, balai bambu. Balai bambu. Bambu apa mesra? Bambu lah kaak mesra. Mesra urang mah hayangna. Ah, geus atuh mesra. Jadi saya nu salah. Mang Iwan. Mang Iwan salah. Nyiptakeunna. Di balai mesra. Mesra apa ya bambu? Tadi ana mesra, ente bambu salah. Jadi nu bener nu mana? Kieu we, suit ayo. Ana bambu ente mesra. Bambu mesra. Eh, sarua ge. Heeh. Mesra. Mesra, oke. Di balai mesra aku dilabesarkan. Ih, mantep Bet. Padang yang luas habis sudah sebagai gantinya. Sampai saat tanah moyangku tersentuh sebuah rencana dari serakahnya kota. Terlihat murung wajah pribumi. Waalaikumsalam. Sep, cari, Sep, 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 cari sep. Oh, di dinya we. Baik di dinya we. Oh, pisan. Oh, bener. Basir pan ini. Tuh. Biasa. Biasa. Fokus. Heeh. Fokus. Biasa. Di mana, Sep? Jalan dua. Jalan dua. Jalan dua teh naon? Jalan-jalan. Oh, kan aya jambu dua, aya jalan dua, sugan teh jalan dua. Jambu hiji ge. Oh, jambu hiji. Colong kamari. Kumang jambu. Kumang jambu. Kumang jambu. Kumang jambu. Pantesan nyeri huntu. Majid emang mana? Lain, nyaho di mana? Nyaho di sana huntu. Si Oni dieu. Si Oni. Heeh. Kapanggih si Oni? Kapanggih di jalan. Mewek. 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 Kunaon? Polototan Mang Jambu. Ya Allah, emang Mang Jambu lah matahan di polototan. Oh sih. Ih, beraji. Itu kalau di polototan ya candi gegel. Kamari aya di ibu-ibu di Hikrang. Kumang Jambu, loek bajuna langsung saking keburukna. Naon eta? Baju, bajuna, oh, celana baju. Lehona. Kontrol atuh Bet. Terus si Onina ka mana, Sep? Ente mah kadi teh ngan sorangan, sorangan nih. Tuh sendal ge, tuh. Dua pasang. Eh, sapasang deui. Hampura, Sep. Sawae. Dung si Onina neruskeun mewek cenah. Aduh, parah. Mang Jambu larungsing, nyeri huntu. Kumaha tuh nyeri huntu atuh. Beling di jayeman. Emangnya kuda lumping. Kuda poni eta mah, makan beling. Kuda poni makan beling kumaha coba? Oh, apa kuda poni mah leutik? Panara rompong huntuna. Kumaha rek ngadang beling? Heeh, pan eta gara-gara ngadang beling makan ompong. Bisa. Oh, bisa sakieu mah. Mang Jambul jago nya. Aduh, iya. Ayeuna kemana teh Mang Jambulna? Mang Jambul baper. Beti heureuy. Mending balik weh. Eh, balik beneran Mang Jambul. Lain pan daripada nongkrong rungsing ya. Urang pan teu puguh jadi ningalina, mending geus balik. Heeh, kos sigana emang nyeri huntu jadi baper teh ya. Bawa perasaan, Bet. Asa ulah waper we. Naon tah? Ngeunah. Keur pisan, Bet, nyahareupan jelema nu keur nyeri huntu mah sok serba salah. Untungna lain diskon, Sep. Kok diskon sih? Oh, pan diskon mah serba murah. Iya mah serba salah. Bener, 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 bener. Si Markoni. Markoni. Sini. Sini Markoni. Eueuh Mang Jambul kan? Eueuh nih, sieun amat sih. Sieun dipolototan deui dung. Sok itu karang dipolototan can digegel. Emang bayawak. Emang bayawak bisa molototan? Siga sireum molototan mah sep. Sireum molototan. Mang Jambul leutik, sireum lagi leutik. Fisik. Fisik. Fisik bener. Hai cewek, godain kita dong. Nancy rajit. Atau Nyonya Dudung meni kitu amat. Deh Nyonya Dudung, emang geus jadian lu Neng? Wah, tuh Inji. Tuh kan sok mohokeun, kamari pan ngabaso bareng meureun jeung Adudung. Naon cilok kepeun oge. Gaya we nyalukan Nyonya Dudung, ari jajan cilok, gope deh. Dudung, Dudung. Aduh, Dudung, Dudung naon atuh. Si Neng, gope di jajanna aduh. Parah nih ya. Parah. Era atuh nya eh. Batur mah ka mall cilok gope. Boleh kenalan enggak? Boleh ah. Saha namina? Siti A. Oh Siti Aisyah sanes? Sanes A, Siti A teh Siti A. Oh, Betty. Kontrol atuh lila teuing tah salamana. Tadi heula nya budak rajit. Heuh, kontrol atuh. Heh. Siti ka payun heula nya A. Mangga geulis. Kontrol atuh Bet. Sih, ah, rajit. Parah. Meni seungit dung, Masya Allah. Moal dikumbah saminggu mah ieu leungeun. Teteh moal dibere. Eta cek heula. Ulah Bet, bapana galak oge. Ah, bener nih. Galak bener. Lisi Bet bapana. Bener Bet, bisi dipajarkeun ente ngabega. Yah, lain halangan atuh eta mah boy, sagalak-galakna jelema kumaha urangna. Emang tampilan orang selengean kieu, tapi hati mah penyayang boy. Can apaleun? Ayeuna mah kumaha we ente we Bet. Ana mah ngabejak geus. Rasakeun sorangan. Ya, bener tuh. Betty. Ngarasakeun naon dung, hayang atuh urang. Coba nunduk. Markoni, Markoni. Lagu mana dung? Sinarieun banget ta make masker. Padahal mah Mang Jambul mah make masker alami alusna nya. Topeng rewa. Bisa geur Mang, nyeri huntuna. Corona. Nyeri huntu, jaba muriang, rieut kana sirah, disangka corona, cabrek barudak. Markoni, Markoni. Emang gitu Mang Jambul mah, matana kok matana. Biasana mah tara kitu, Sep. Mang, Mang, nyeri huntu. Da anjing teh ucing. Naon, Mang? Nyeri huntu. Da ngobat teh. Terlarang tah sungut saujon tau. Nawaran kacang deh. Nanya Ya Allah, nanya keneh wae. Teu katingali lain leungeun urang nyekelan pipi. Ah, teu nyaho. Geus alus mana nya. Kayak heula, salaman heula. Pos nu ulah sama ini asa gahar amat. Boleh kenalan nggak? Boleh ah. Siapa namanya? Kayak heula. Ya Allah. Kayak heula.